Kade kitu we kacamata juga kan. Mohon. Jiga iya euy. Gantengnya. Wah, ganteng bener irung bangir gitu. Atau gitu loba. Loba. Gitu loba gitu. Oh, aku. Oh, aku salah. Ada kacamata na euy. Itu mah enjoy we. Soalnya Gitu. Udah emang kan Jakarta. Wah, kalau ah ya we. Ya, Nya. Lah ya, baik nah. Baik nah. Kalau meh heula nya teh. Kalau meh atuh irit-iritan mah tong ka ieu atuh makanya duit mah lah. Ah, duit nomor dua. Itu apa ini duit teh? Gede-gede lah duit apa aja? Bisa beli barang lah, perusahaan sana masalah duit mah. Boga teu? Bisa itu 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 boga. Jadi duit mah. Gitu atuh. Jangan bekal dengan sangu mah gitu. Kulit pinang. Gitu kana lah. Tah kitu itu baraya ya teh pemerantau ya teh di Jakarta, Tangerang ya teh di Banten. Mana teh heuh ting di Banten teh naon di dagang channel ting naon ya teh di Banten teh gitu. Betul masih dagang kopi gitu. Tapi baraya nya tah ya ya teh bos acing gitu ngaranna teh ya teh. Wah, MS buat kuliah. Tah kitu ya mana mah tuh. Wah, gagah atuh. Aya bahu ngorana mah ya teh wah. Gagah pisan ayeuna mah udah geus di bawah umur gitu tapi baraya teh pokona mah. Iya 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 mun panggil iya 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 teh bos acing apa dina ieu gitu. Macet. Gitu.